Bismillah di kawitan ngadamal iya syairan syair tentang kahirupan hirup nu di pasantrenan unggal poe unggal waktu henteu bosen sabab abdi rumasa sanes turunan ulama unggal bulan dikiriman beas duit kadaharan duh bapak abdi hampura can bisa mulang tarima dan jandi kobong nalangsa tapi balik asa era ku sabab ngaji can bisa sien diomong tatangga isuk berang ejeng peting nahan lapar tika gering sabab sarapan cikopi jeng sangu sesang kamari isuk-isuk enggas ngantri di lawang panto dicai sabab hudang berang deui tebeda okos kamari unggal subuh kaberangan ngaji ge kadang nundutan ku sabab peting tesare mikiran hancanu hese mun ditanya ku pun guru ditanya bab sorop nahu pugu ge jarang ngapalkan amdi tungkul bari mengpen beres ngaji jam 11 kuat bae nyiuk beas masak bareng babaturan aduh emma mane waas asak sangu dalalar dahar bareng babaturan sana jantaya dengenan batani amat di restoran hirupinu ku coba loba perijeng kasiksa abdi tebisa kumaha cuma pasrahkan nu kawasa.